Ayeuna urang ngabahas babon utawi kiku bab bi adabi suhbah ing dalam tata krama sopan santun bersahabat. Rencangan, ririjengan, babarengan, ririungan suhbah teh. Mana cenah adab-adaban teh minas salam bayani adab min bayania saking maca salam wal istizan jeung menta izin menek asup ka imah batur wa alfatil lisan jeung pirang-pirang pancabahya bahayana letah wa geridalik lian eta. Istizan kade ulah salah paham. Istizan teh menta izin asup ka imah batur. Mun urang nyemah ka imah batur tah entong hareupeun lawang panto nya hareup ka jero ulah kudu tigigir tah ieu ti dieu tah. Ieu teh panto tah. Nyebut assalamualaikum di dieu ka itu nya hareupna assalamualaikum teh ka kaler atawa ti kaler nya hareup ka kitu assalamualaikum. Entong ti dieu nya hareup ka jero ulah ke dibukakeun panto pan kaciri ka jero ulah. Maca assalamualaikum teh ti dieu. Assalamualaikum 3 kali entong gancang teuing cicing. Geus lila can aya we. Assalamualaikum. Can aya katilu kaina. Assalamualaikum. Sampai dibuka. Tah mun dibuka teh urang teu ningali ka jero. Mun dibuka teh tamu urang di dieu jang hareup kana panto mun dibuka katingali ka jero hayu aya orat anu dosa urang. Nu dosa. Jibisi di jero can make pakaian pamajikanana can make tiung teuking jeung mun urang nyemah ka hiji imah hayu nek ngiring ka jaman entong nyolonong titah manehna heula punten ngiring ka jaman mangga cicing we urang mah kayak anjeunna geus ka jero geus teu ieu mangga ulah je ngiring ka jaman nolonya ulah teu meunah bisi di jero kamar mandina teh aya cangcut pamajikanana hanya nya kada diawas-awaskeun heula kun boga imah untuk bisi aya kutang pamajikanana kudu dieueuhkeun heula jadi mun ngiring ka jaman teh tong nyolonong cicing heula jeung teu meunang assalamualaikum langsung asup teu meunang sanajan akrab oge abdi lamun ngaos ka luar daerah cek panitia teh di bumi abdi di dieu cicing ngantosan mungkin dipanggil ngaos cek dibari ngiring ka jaman mun mangga cicing we abdi mah da cek guru kitu cek ulama kitu cek kitab kitu cicing gen nu gaduh bumina teh ka jero heula mariksa jaman tah geus beres teh mangga namanya ngidik manehna heula deui entong urang teh heula ji ulah ngiring ka jaman nyolonong teu meunang eta mah kahiji teh sopan kadua nyalahan jadi ulah coba-coba ngiring ka jaman terus ngalenyang ulah keuni anjeunna nu ngajak anjeunna nu mempersilakan anjeunna nu ti heula abdi bojong-bojong ka jaman ngiring na tepan mangga jelebet encan manehna ngagidig ngajak urang mah can waka cengkat cicing we cing mangga cicing heula tah anjeunna ngidig ti heula mangga nya sok mangga dipayun cik urang teh mangga dipayun maenna ngagidig ti heula ka jaman namanya abdi lebat hitu meunang tak isdin teh saha eta assalamualaikum waalaikumsalam saha eta abdi teu meunang nyebut abdi ngamak Rasulullah abdi teh saha sebutkeun itu assalamualaikum waalaikumsalam saha eta di luar abdi we saha abdi teh boga ngaran itu Jibril teh assalamualaikum saha man anta ana Jibril namanya kupikeun yustahabu disunatkeun apa ifsya'us salam nyebarkeun salam wal musafahatu jeung sasalaman indal liqa nalika papangi disunatkeun nyebarkeun salam kahiji kadua disunatkeun wa yustahabul musafahatu wau harap atap ku wau sok maedahkeun limutlaqil jami musafahah atap kana ifsya'us salam wa yustahabu ifsya'us salam wa yustahabu al musafahatu disunatkeun sasalaman nalika papenah wal abdul uti kang leuwih utama iku aya kula yen tak ucap wong nu utama mah kieu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa alaikumussalam entong wa alaikum salam alif lam na leungit waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh waradus salam uti ngajawab salam iku wajibun wajib
Wa yustahabu disunatkeun apa ayursila yen ngutus wong assalamu ing salam. Maksud ngutus teh nitip salam ila ghaibin ka jelema nu eueuh. Wa yajibu wajib ala rasul ka jelema nu dititipan salam ka jelema anu utusan teh ya. Apa ayyuballighu yen tan nepikeun ya si rasul ing salam. Wajib nu dititipan salam kudu nyampekeun salam ka anu dituju. Wajib. Mun teu disampaikeun dosa. Wa yustahabu disunatkeun apa ayakul ente ngucap lahu kadu ya si rasul alaika wa ala fulan assalam alaika wa ali salam. Pang aya katitipan assalamualaikum ti Mang Jaed, oh alaika wa ali salam. Kasalamatan ka anjeun jeung ka Mang Jaed itu. Jadi wa alaika salam wa ali salam gitu. Itu aya jelema datang. Punten Kang, abdi katitipan assalamualaikum ti Mang Jaed. Mang Jaed di mana? Mang Jaed anu di Jakarta teh rencangan. Oh nya alaika wa alaihi salam. Assalamu alaika wa assalamu alaihi gitu. Mugi Allah memberi salam memberi selamat ka anjeun anu nyampekeun jeung ka anjeunna nu titip salam. Jawabannya dua, alaika wa alaihi salam. Ayeuna urang buka sakedik-sakedik yustahabu ifsya'u salam disunatkeun nyebarkeun salam. Aya salam sunat, aya salam haram. Kitabna ieu. Jadi ulah disumput-sumput hukumna. Sanajan urang sok migawe abdi ge sok migawe keneh haram. Da kumaha? Keur kapepet, keur poho. Tah di dieu sebutkeun maca salam heula kitu nya. Ahkamus salam wal musafahat ieu hukum maca salam jeung hukum jabat tangan. Idza arabta anna syahsan la yaruddu salamaka fala yambagi laka tarkuhu. Kaji hukum salam, lamun anjeun nyaho mun maca salam ka si eta tara ngajawab. Pan ngajawab salam wajib. Mun maca salam ka si eta tara ngajawab si eta masuk hari-hari we. Da amek teh pala yang bagi laka tarkuhu. Entong ditinggalkeun angger maca salam. Si eta mah mun maca salam sok ngambalieur keukeuh we amek. Ah aing mau maca salam sagalian. Ulah terus maca salam. Pan ganyan urang tuh. Hiji li'annahu la yambagi tarku sunat diaji karena sanya kalakuan teu pantes teu peryogi teu kudu ninggalkeun sunat karena arah-arah teu ngajawabna salam. Manya mah sunat maca salam da tara ngajawab urusan manehna teh mah. Urusan urang mah sunat maca salam ka batur diganyar batur teu ngajawab salam doraka nya urusan manehna. Beda deui jeung Imam Abu Muslim mah urang mah maca salam karunya disiksa ku Allah gara-gara teu ngajawab. Aya nu kitu. Wa qala ba'duhum cek sawareh ulama la tusalim alaihi tong maca salam maneh ka jelema anu tara ngajawab salam ya jadi doraka mehna karunya urang pidorakaeun manehna tu likaila takuna sababala ngatil malaikat ali supaya maneh ulah ngajadikeun sabab manehna dilaknat gara-gara urang. Urang maca salam sunat ngajawab wajib teu ngajawab dosa gara-gara urang entong lah tah cek sawarehna kitu. Tuh kupingkeun kana Abu Muslim Al-Haulani keadaan Imam Abu Muslim Al-Haulani rahimahullah yamuru ala qaumin. Imam Abu Muslim Al-Haulani rahimahullah ieu ulama besar wali besar ngaliwat ka hiji kaum. Palayu salimu alim tara maca salam ka kaum eta mah da sok cara licing wae wayaku ngucap Abu Muslim la yamna unik minas salam alaihim illa anni ahsya alla yaruddu alayya fatal anahumul malaikat. Kaulah mah teu maca salam ka maranehanna teh lain sedih lain ngan kaula sieun manehna teu ngajawab salam. Akhirna manehna dilaknat ku malaikat gara-gara kaula. Kitabna Duratun Nasihin halaman 57. Kaula mah teu maca salam ka golongan eta teh lain sedih lain karunya tara ngajawab
Dilanat ku malaikat teu ngajawab mah. Tah eta mah beda deui Duratun Nasihin kitabna. Ai Duratun Nasihin mazhabna Imam Hambali sareng Syafi'i. Dina Duratun Nasihin cenah Nabi Ayub. Ieu teh panyawatna teh gitunya debeun ka marulang naon cenah. Bilatu kasebut matahari teh polos. Tong didongengkeun tong madhab Hambali teh urang madhab Syafi'i. Aya kitabna Kifayatul Mubtadiin. Dina Nurul Dolam aya Syekh Nawawi Banten. Itu wajaizum pihaqihim min arodi min ghairi naqsin kahopipil marodi. Wenang di hak Rasul sifat-sifat manusia tuh, tapi tengurangan martabatna anu luhur kahopipil marodi seperti gering anu enteng. Di dia sebutkeun mustahil Nabi corok, mustahil Nabi eksim, mustahil Nabi boga panyakit pigeuleun mustahil. Di kitabna karangan Mama Raden Muhtar. Jadi anu disebutkeun rodek, nu disebutkeun eksim, nu disebutkeun corok di Nabi mah mustahil. Ulah didongengkeun. Tadina Duratun Nasihin mah aya. Urang mah teu meunang ngadongeng Nabi Ayub. Buduk Nabi Ayub nepikeun ka naon teh eksim basa ulah. Tak ieu kitabna dina kitab Kifayatul Mubtadiin sareng Nurul Dolam cekap. Nu kadua tahrumu bada'atu dimin bisalam. Haram maca salam ka kafir dimi. Kumaha kafir dimi ulah. Kun wae kafir ge urang maca salam ulah cuk ulama. Pan aya ajengan. Kenal abdi ge. Ajengan ageung. Sok ceramah na YouTube. Kenging urang Sunda ge kenging cenah. Kenging teh maca salam ka kafir nya kenging teh sami. Ulah. Pancek Rasulullah tu salimu ala Yahud wa Nasara tong maca salam maneh ka Yahudi Nasara. Teu meunang. Pangaran Allah assalamu tong dibaca ka kafir. Tah di dieu tahrumu haram bada'atu dimiyin bisalam haram ngamimitian kafir dimi ku salam. Di anna maksuda salam al-ikram wa tawaddud karena maksudna salamah ngamulyakeun jeung ulas asih. Eta musuh Allah. Henteu salamat musuh Allah mah bakal disiksa neraka. Pain salamat dimi al-muslimin kumaha tibalik. Kafir baca salam ka urang ka Islam ti heula. Itu qala lahu. Nah, si jelema Islam kudu ngomong wujuban wajib ka eta jelema kafir. Wakila cik jika ulama durban sunat je wa alaika entong wa alaika salam wa alaika entong make salam assalamualaikum cik kafir cik wa alaika amun teu wa alaika samna assalamualaikum cik wa alaikumusam sam teh maot assalamualaikum waalaikumsalam kasalamatan yang maneh cik urang maot yang maneh kitu. Panitah gua teh Nabi nitah ngajawab gitu, nitah gua teh ari Nabi nu nitahna mah laksanakan saja. Kade euy ulah ngumumkeun du leungit di masjid, mun aya nu ngumumkeun du leungit di masjid sebutkeun la radallahu dola taksi ulah kapangih tah. Coba kadengieun mah nyerihat teh. Saha mangihan dompet abdi ye sareng HP di masjid. Sing ulah kapangih gitu. Masjid mah lain tempat neangan leungit nu leungit di masjid ge ulah diumumkeun jeung masjid ngumumkeunna di luar tong di masjid. Ieu mah leungit doma di kebon nginjem speaker masjid hadirin sadayana saha nu manakan doma abdi dicancan di kebon. Kaleresan tos 2 dinten can uwi leungit. Bilih anu menakan mangga sangat gede ka abdi di dieu. Dinamik masjid, sampai ke masjid. Anu leungit di kebon diumumkeun masjid, nu leungit di masjid ge ulah diumumkeun di masjid. Aya deui nu kieu yeuh, di mik masjid. Para ibu-ibu kade mungkin dinten Salasa posyandu di atuh ngomongkeun posyandu di masjid, atuh nginjem speaker desa
speaker RW, speaker posyandu, tong speaker masjid. Jadi masjid teh si speaker teh diobal pakai naon wae. Teu kayaknya ngumumkeun posyandu di jero masjid. Ieu mah ngumumkeun keliling itu di masjid cek Rasul sing ulah kapanggih tak ieu ge asam alik kasam. Pan ngaduakeun gua teh eta. Da Rasul nulitahna geus tong berarti Rasulullah teu toleransi entong luluh gitu pokoknya cek Rasul gitu we. Nu kadua wa ali kalian al gordo mujarradurut karena sanyana maksudna mah khusus ngajawab la salam mujarradurut alaihi faqat la salam li hobalis sahih ini karena hadis Bukhari Muslim. Pinggeun sakadap ye. Ida sallama alaikum ahlul kitab di mana baca salam ka maneh kabeh kafir ahlul kitab pakulu maka ngucap maneh kabeh waalaikum cekap waalaikum tong ge salam kitabna Faidul Makkiyah halaman 130. Nu kadua yusaru disunatkeun ibtida'us salam ala jinsi disunatkeun ngamimitian salam ka sajenis lalaki jeung lalaki awewe jeung awewe wal mahram jika mahram sunat assalamualaikum ka mahram adik lanceuk bibi wa ama aki nini tah disunatkeun anak incu sunat maca salam ka hiji ka sajenis kadua ka mahram katilu wal ajuj kan inin teh nini wajam ini sa jeung golongan awe keur ngaliung assalamualaikum keur ngaliung awewe lobaan jam ini saja kumpulan awewe wa yahrum salam ala gorihina haram maca salam kasalianu tadi walhasil yusanu salam al mar'atil walhasil yusanu salam al mar'atil ajamiyah bisa sihalatin ala mahrumihi wala ajuj wala jaminisa. Hasilna mah kieu disunatkeun maca salam ka awewe deungeun-deungeun tapi tilu tempat. Al maratul ajamiyah dan tilu tingkah. Hiji ka mahromna awewe mahrom sunat. Kadua nini katilu golongan awewe. Wa kullu dalika bi syarti ayakuna ma'amnil fitnah wa adami syahwat. Kabeh ge syaratna aman tidak fitnah eueuh syahwat. Mun aya syahwat aya fitnah jadi haram. Nu kadua yahrumu salamul mar'ah ala ajami ibtidaan haram maca salam awewe ka lalaki deungeun-deungeun ngamimitian jeung ngajawab walau bi telepon sajana telepon. Tah ieu abdi ge oso diharam keneh nya. Tan telepon assalamualaikum waalaikumsalam. Kumaha nya haram tah. Jadi ngaku abdi ge haram tah. Salah keneh. Yahrumu haram opo salamul mar'ati maca salam awewe hiji ala annabi ka lalaki deungeun-deungeun hiji awewe maca assalamualaikum ka lalaki saurang-saurang ibtidaan ngamimitian assalamualaikum ceuk awewe teh atawa rondan lalaki maca salam assalamualaikum ceuk awewe teh waalaikumsalam sarua wae haram walau bi telepon salajana telepon. Abdi oge osok keneh ieu da kumaha ieu nek kasalakina assalamualaikum waalaikumsalam aya akan aya kumaha atuh da teu rumasa bersih teu rumasa suci sami abdi ge haram li annahu fi hukmi saut karena telepon ge hukumna suara wa yukrahu salamur rajul ala ajnabiyah ari lalaki mah maca salam ka awe deungeun-deungeun teh makruh yukrahu dimakruhkeun opo salamur rajul maca salam lalaki saurang ala ajnabiyah ka awewe sorangan anu deungeun-deungeun eta makruh ibtidaan mimiti warodan jeung ngajawab bingan ye ari lalaki mah maca assalamualaikum ka awewe teh makruh ari awewe mah ka lalaki teh assalamualaikum tuh tadi dia sebutkan yahrumu salamul mar'ah ala ajnabi haram maca salam awewe saurang ka lalaki saurang deungeun-deungeun sanjana telepon sabab telepon hukumna suara keneh cing urang nek protes kumaha mun ulama geus nyebut kitu geus ulah rumasa we das dosa. Terus nu kadua
la yang bagi salam ida kana yu adi ila taswis henteu pantes baca salam henteu peryogi maca salam di mana ngabimbangkeun batur ka waktu darsi seperti waktu ngaos urang keur ngaji torojo langsung diuk assalamualaikum lain halus jeung guru abdi eta teh kampungan batur keur ngaji yeuh keur ngupingkeun ngaos datang padari assalamualaikum waalaikumsalam mun teu maca waalaikumsalam dosa mun ngajawab ganggu jadi seolah-olah maksa tidak ngajawab salam datang ke pengajian mah calik langsung cicing calik we ieu melain datang assalamualaikum salam sesalaman di papai abdi ngaji jadi keganggu tuan heula popo nguriling terus tuh eureun heula da abdi kaganggu tah geus beres salaman mewe ngawitan deui tah jadi kaganggu tak ulah teh keula tuh jika si kabayan gitu naik lalajo film terus lebaran lalajo film baheula keur zaman main leutik keneh tah si kabayan teh gitu tuh aya nu ganteng asup ka bioskop dina lebaran sasalaman di papai tapi ku halu di papai pas diungusan filmna cenah aya teh kabagean da eta sia mah kalah mapai sasalaman teh 4.000-an jelemaana tak ulah kos kitu urangnya bisa disebut si kabayan teu pantes baca salam di mana ngabimbangkeun batur ka waktu darsi lakin law salam ahadun hina idin tapi lamun baca salam tetep wajib barodu wajib ngajawabna nu kadua ya awas nah kita poe di makiyah aya kieu halaman 128 qala Rasulullah man takallama qabla salam fala tujibu sajelema ngomong sampai meh salam tong dijawab sajelema ngomong heula meh salam tong dijawab naik ke panggung yang saya hormati Bapak Bupati yang saya hormati Bapak Camat yang saya hormati Bapak Ajengan Bapak Kiai wabil khusus Bapak MUI yang saya hormati panitia assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tong dijawab adem kena dah waklieu punten kunaon teh ngajawab tuh assalamualaikum heula tutong maka yang saya hormati oh nya hiji tah guru abdi mah maca bismillah ge tong dijawab cenah cicing heula ye bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tong dijawab cenah bismillah heula nih alhamdulillah assalamualaikum heula tah sedangkan para habaib mah gitu heula bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sok kitu heula bismillah heula alhamdulillah ceuk guru abdi mah tong jawab tah dua kaul para habaib ge ngange dalil maca salam teh sok bismillah heula ai guru-guru urang mah mun maca bismillah heula meme salam tong dijawab engke bae tos salam namanya bismillah. Jadi salam heula keun ta dalilna ieu man takallama qabla salam sajelema ngomong samemeh maca salam pala tujibu ulah dijawab cenah ceuk Rasul. Mangkaning ceuk Rasulullah man bada'akum bil kalam qabla salam pala tujibu sajelema ngamimitian kamane kabeh kalawan ngomong memeh salam ngomong heula tong dijawab salamna tah ieu bentrok da guru-guru oge seueur anu maca bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabihi wa mawala Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh aya eta teh para habaib ai urang mah guru-guru urang seseueurna assalamualaikum heula mun teu assalamualaikum tong dijawab. Tah ieu dalilna. Teu salah-salah teuing. Assalamualaikum heulakeun. Urang mah assalamualaikum heula. Ya. Jadi aya dua kawal, ceuk hiji kawal assalamualaikum heula, tong waka babacaan sejen, ceuk hiji kawal bios bismillah alhamdulillah mah meme salam ge aya. Jadi tong siri salahkeun lah. Dieuna lagi aya. Hanya cekap. Teras deui di dieu. Ari hartina assalamualaikum naon? Assalamualaikum teh hartina teh nyaeta ari kasalamatan jang maneh kabeh teh kitu.
Assalamualaikum ari kasalametan yang maneh kabeh. Ari baha maca assalamualaikum ari pasea anger tedekeun akur eta maca salamna kumaha eta. Tah ieu di dieu. Makna assalam maknana salam teh kieu al aman tegasna salamet minal hasad tina hasud waria tina ria wal ghibah tina ngupat panawiha saumpamana dendam mudah-mudahan fa idza salama ahadun ala ghairi lamun maca salam hiji jelema ka batur wa kana fi qalbi naul hasad tapi na hatena aya hasud dengki dendam mudah-mudahan papat kadaba bisa bohong maca salamna ge pana assalamualaikum ari keamanan ti urang jang maneh kabeh aman moal diganggu ku leungeun aing maneh kabeh aman moal diganggu ku eta aing maneh kabeh aman moal diganggu ku suku aing hartosna assalamualaikum teh keamanan ti kaula jang maneh tenang moal dinyeri ku eta aing moal ditonyok ku leungeun aing moal ditajong ku suku aing moal didendaman ku hate aing moal diiri dengkian moal dihasudan ku hate aing hartosna assalamualaikum ieu kitabna jelas menang milah-milahkeun ieu teh milah-milahkeun cenah kahiji syarah sahih Muslim wa mana assalamualaikum imma du'aun bisalam al musallam alaih ay salamakallah min afat dunya wa akhirat tegasama kieu kitabna Faidul Qadir ieu sareng Jami Sogir wa imal hubal ay salim tak mini pa ini salimun laka la muharibun assalamualaikum maneh aman moal diganggu ku kaula gitu assalamualaikum maneh tenang moal dinyeri ku kaula kitu hartos assalamualaikum teh nu kadua wala hada la yang bagi lil muslim ayam taba man salama alih wala an yata'alqa li idahi li anna misahadal fi la li anna misahadal fi li munakidun lima a'tahu wa ahbaru bi min aman teu pantes ka jelema maca salam kata tanganna ka babaturanana iri dengki hasud atau dendam apa geus baca assalamualaikum jibohong maca assalamualaikumna dua cenah tah nu katilu kitabna Hadaiqur Ruh wa Rihan abdi jajah langsung ti nu ngaranna Syekh Muhammad Amin Harori punten Bapak Ibu sadayana abdi mah ngarumasakeun teu gaduh ilmu tapi sok roroesan kana boga ilmu teh di dieu seueur nu gaduh ilmu para ustad nu ngarora seueur gaduh ilmu ajengan-ajengan nu gaduh pasantren abuya-abuya ilmuna teh laluhur seueur luhur salureun abdi ku abdi dihormat abdi mah teu gaduh ilmu ngan hayang boga ilmu disusul nu ngaran kitab teh seperti Syekh Muhammad Amin Harori kitabna teh 32 jilid syarah Sahih Muslim syarah Turmudi di Mekah disusul ku abdi nyungkeun ijazahna alhamdulillah ka abdi masih ati ijazahna terus syarah tafsir Hadaiqur Ruh wa Rihan fi mayabi ulumil Quran 32 jilid teu kira-kira Syekh Muhammad Amin Harori di Mekah ayeuna terus pupus Syekh muridna Syekh Yasin Padang disusul nyungkeun jajahna langsung anu ngaranna Alfiyah teu bisa disusul Imam Ibnu Malikna di Damaskus Suriah anu ngaran Kifatul Ahyar ieu teu apal kitabna mah disusul tah di antawisna penjelasan para ulama assalamualaikum hartosna ari kasalametan keamanan ti kaula jang maneh aman tenang moal dinyeri ku letah aing da assalamualaikum keamanan ti aing jang maneh aman tenang moal dinyeri ku leungeun aing maneh aman tenang moal dinyeri ku suku aing maneh aman tenang moal digogoreng ku hati aing kenyataanana bohong ngomong ngumpul assalamualaikum tapi anger pas saya wae bohong maca assalamualaikum na tuh
kitabna Majmu Kalam Habib Abdullah bin Umar bin Sumit di abdi aya kitabna. Kadua Faidul Qadir Sarah Jami Sogir, katiluna Hadaiqur Roh Warehan, kaopatna Fathul Muin Mun'im Sarah Muslim. Terus kitab Sarah Sahih Muslim di Sanusi aya sadayana kitabna di abdi di Canak Arageung tuh. Nah, terus iya Nabi besar Muhammad SAW hijrah. Ari hijrah teh ngalih ti Mekah Madinah. Kunaon make ngalih? Cik Nabi Muhammad SAW, "Hei Mekah, maneh teh pangalusna tempat. Pangalusna daerah, pangalusna negara maneh teh kaula ninggalkeun maneh teh lain ka hayang kaula titah Allah pindah ka Madinah." Tuh, Rasulullah ge nyarios, "Hei Mekah, maneh pangalusna negara, pangalusna tempat. Tapi kaula naik pindah ke Madinah, rek hijrah ke Madinah, lain benci ke anjeun, lain aya negara anu alus ti anjeun, lain kaula titah Allah pindah sabab di Mekah teu aman nyebarkeun agama." Nabi Musa diudag ku Firaun lumpat. Nabi Isa diudag ku Yahudi lumpat. Nabi Muhammad diudag ku kafir-kafir Quraisy yang dipaehan lumpat ke Madinah. Aing urang diudag kalah nyampurkeun. Sok aing kadek hayang belah mana sok gumasep gituan teh. Nabi Musa kadek dikadek ku Firaun lumpat. Nabi Muhammad kadek dikadek ku si Surokoh lumpat nyalametkeun diri heula. Aing urang nyampeurkeun. Pas dikadek kan jerit teh. Ari lek jerit mah tong nyampeurkeun. Tah urang masuk jika nu bener batur salah, padahal mah urang nu salah batur bener. Nabi Muhammad jagoan, Nabi Musa jagoan, eta itu kan digebungkeun beulah laut, mun kana hulu Firaun dikitukeun, da can dititah ku Allah. Tuh. Jadi air mah paham syariat heulakeun torekot paneurikeun. Aya syariat can apa geus asup torekot mah selang-saling gitu ge. Alhamdulillah. Mama Sampur nyarita ke Aang Baros, Mama Keji Muhammad Irfan Cianjur ka abdi nyarios. Ceuk Mah Sampur kieu cenah Mama Gayam nyarios, Mama Raden Radi Gayam teh Cianjur nyarios. Eta mah cenah ngurus tunjung ka patutna. Tah bahasa eta abdi mah teu apa, ngurus tunjung ka patutna. Terhidang ngaku asup torekot make calana bari nangtung gitu. Pan make calana teh sunatna diu cingogo. Pan urang mah nangtung, tanggeus nyalahan ti dinya ge. Aya wudu teh sakieu tah sare terkurang. Abdi ijazah ti Syekh Mahmud Sirot. Aja tanda tangan sareng fotokopina mud sak mud Nabi teh sare terkurang. Wudu Nabi sare terkurang. Urang wudu leuwih ti 3 liter. Nyalahan ti Nabi. Udah tuh moal sampurna, Nabi ge sampurna wudu sak mud. Tah palabahnya ge semua beneran urang. Nyangka urang lebih alus dibatan Nabi. Nabi wudu kan sakit cairna sare terkurang. Nya urang mah lamun teu cekap nya wayahna kudu tamahan. Ngan meukeun nyaritakeun Nabi ge bisaeun wudu sakitu. Ai urang guar-gur. Tah contoh Nabi Muhammad SAW teh piwarang ngali Muhammad pindah sabab kafir rek maehan maneh. Ngali hijrah teh ti Mekah ka Madinah. Di Madinah geus siap ngajemput. Bakat di gubungah geus lah di Mekah rek dipaehan mah urang jemput, urang bagjakeun di dieu. Kurang ajar kafir Mekah mah Rasul sakitu hebat mulia dipaehan. Aya pendeta Yahudi ngaranna ngaran teh Hasin. Cik kawan mah Husin. Sod ya nun Husin. Ai Husain mah Husin ieu Husain. Hasin ngaranna teh ceuk pendeta aya naon ieu? Ieu nek kajemput Nabi nu mulia ti Mekah can datang wae. Urang sambut ku tolak badu alaya. Soal tolak badu alaya. Ceuk pendeta teh nah ning aya Nabi akhir zaman rek dipaehan aneh. Teu harideng nya can bae ngalih ka dieu. Saha ngaranna? Ngaran teh Muhammad bin Abdillah. Atuh wau eta mah. Dina Taurat aya Nabi akhir zaman pangmulyana makhluk Allah ngaranna Muhammad bin Abdillah. Aing mah nyaho dina Taurat socana kos kieu, gadona kos kieu, pipi kos kieu, janggotna ge 124.000 lembar. Nyaho urang mah.
kesana mun ngecerak pas inten mutiara teh heran kayak urang hayang nyaho geura urang rek ngilu mapakah lamun bener ieu urang asup Islam ceuk eta Ki Hasin ngiluan teh pendeta teh nemuan geus lila can datang wae naik ke tangkal korma can aya tuh di padang pasir teu kungsi lami kaciri datang kos bulan purnama ngaranna Badru teh bulan purnama tuh caang eta tajalmina tuh caang jadi tika jauhan geus caang kos bulan purnama name tolah al badru alaina min saniyatil wada tolah datang badru bulan purnama alaina geus datang lalaki anu kasep bercahaya seperti bulan purnama alaina ka kami min saniyatil wada di tempat saniyatil wada wajib syukru alaina wajib urang syukur ka anjeunna lain sunat lain wajib syukur ka manehna hayu urang terima mada'a lillahi da selama tukang ngajak-ngajak tukang dakwah hayu urang sambut tolak al-badru teh abdi rek naik kana panggung disambut ku hadoh tolak al-badru alaina lain badru aing mah nyang aing mah Muhyiddin Abdul Jabbar genti tolak Muhyiddin Abdul Jabbar min Cianting Purwakarta tungtungna teh tolak badru siapa aing lain badru aing mah meleuk aing mah tolak al meleuk alaina jelema hideung kos kieu disebut badru ada cerita ditu kitu cenah jeung geus ka aing mah tong nyebut badru lah nyebut lagi si meleuk alaina tah eta teh naon-naon ngancek ulama mah teh beunang da tolak badru mah ka Rasulullah ai ka ajengan mah tong tolak badru kecuali mun ajengan ngaranna badru hek wae nyalahan wae aing disebut badru sia mah dan cenah ajengan biasana ge kieu ajengan nu sanes tara protes tara ngambek aing beda deui aing teh tong nyebut badru tolak badru begitu datang hayang nyaho ceuk Ki Hasin hayang nyaho naon nu panggilana kaluar tina mulut Rasul naon nya nu kaluar ieu tek didengekeun ku aing bener tuh wajahna ge geus yakin ieu aing mah yakin ieu Muhammad bin Abdullah Rasul penutup nabi penutup teh ieu ngan aing hayang nyaho naon nu diucapkeunana cing dalaman atawa kumaha calageur hayang nyaho kumaha ieu pas datang can ngomong Rasulullah pas datang papayun-payun Rasul langsung nyarios ya ayyuhan nas afshus salam wa aqimut ta'am wasilul arham wa sallu bil lail wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Hei manusia, afshus salam, sebarkan keamanan, sebarkan kesalaman, sebarkan keselamatan, sebarkan kedamaian. Tuh mimiti lagi pelajaranna ya ayuhan nas hai eling manusia afsus salam sebarkan salam sebarkan keamanan sebarkan keselamatan sebarkan kedamaian wa atimut ta'am sing daek bare kadaharan wasilul arham sambungkeun baraya ulah papasean ulah pepegatan wasallu billail wan nasuniyam ti peuting maneh kabeh kudu daek salat ketika manusia keur sadare salat maneh kabeh ti peuting tadkhulu jannata bisalam maneh kabeh asup ka surga tanpa kana neraka heula bisalam ngaranna maneh asup ka surga teh moal kana neraka heula tanu opat ieu amalkeun hiji sebarkeun salam kadua kudu daek mereka daharan katilu kudu nyambungkeun balaya kaopat salat tahajud di penting mun manusia keur sarare tadkhulu jannata maneh kabeh bakal asup ka surga bisalam salamat ayeuna teu eureun-eureun salat turun-turun puasa, turun-turun sedekah, ngan kabatur henteu nyamungkeun baraya, kalah megatkeun baraya, kan neraka heula memeh ka surga teh. Astagfirullahaladzim, sabaraha kali itu cenah nyebarkeun salam teh. Ari hukum salam tadi geus dibejakeun hukum salam, ayeuna mah sabaraha kali itu. Maca salam sapoe, ieu kitabna. Maca salam sapoe 10 kali saena. Tinggal kitabna Tanqihul Qolhasis halaman 3 hiji. Qala Ibnu Hajar fi Tanbihul Ahyar, kitab Tanbihul Ahyar tah saageng kieu kitab Tanbihul Ahyar karangan Ibnu Hajar.
Iwayah risu ayu salima kudu kasangsem jelema kudu kadedemes jelema maca salam dan tiap poe ala asrotin minal muslimin 10 golongan jelema 10 jelema golongan muslimin ya. Kudu kadedemes jelema Islam unggal poe hayang maca salam ka 10 urang mah babari di lembur mah tuh kakeboan we teka sawah aya nu keur macul assalamualaikum waalaikumsalam ka mana kan ngahajan dengan jelema rek naon baca salam tuh keur macul 2 adit assalamualaikum waalaikumsalam naon kan ngahaja we nek maca salam kunaon kamari pan ngaji di Cianjing pesane duh gagah euy aya nu keur nongeng nancep-nancep naon nancep-nancep pare naon anu assalamualaikum waalaikumsalam aya naon kan maca salam ditasa tah rasul harapan aing mah awewe pan ka awewe mah makruh sia heuh we aduh poho ning pinteran sia mata koge tong balaga ya tong ka aing mah awewe bener aja ka awewe pula makruhnya tah terus balik we ngaliwat ka warung assalamualaikum waalaikumsalam mesen naon kan hayang maca salam hungkul juga rek balanya sih mah terus gitu 10 orang asup ka imah geus 10 orang kanya lain heureuy ieu teh ceuk ulama kudu kadedemes jelema wayah risu teh kasangsem jelema ala ayu salima maca salam eta jelema apikul yaumin tiap-tiap poe ala asrotin ka 10 urang minal muslimin kudu kasangsem kadedemes kudu sungguh-sungguh hayang maca salam ka 10 urang unggal poe cobian geuna ganjaran ageung kumaha ganjaranna dihampura dosa cek saha cek Kangjeng Nabi geuning dituna dina ujung salat assalamualaikum warahmatullahi panghebat-hebatna amal nu aya salat mungkin eta mah insyaallah Senin payunnya tah di dieu pangalus-alusna ibadah wiridan naon nu aya na salat pangalusna dzikir lapan Allahu Akbar pangalusna Quran Fatihah pangalusna doa kunut panghebatna doa diuk antara 2 sujud 8 perkara Robbik firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'ani panghebatna penghormatan atahiyat dina tahiyatna salat panghebatna shalawat salat Ibrahim dina salat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sholaita ala sayyidina Ibrahim tuh panghebat-hebatna penghormatan maca assalamualaikum na salat jadi kabeh nu aya na salat teh panghebat-hebatna wiridan tuh tak ya assalamualaikum teh ulah dianggap sepele tuh ngan ka kafir ulah maca assalamualaikum ka awewe ulah maca assalamualaikum makruh teu haram mun awewe ka laki haram tah ayeuna cekap kumaha cenah hartina absu salam sebarkan salam di urang mah tinggalin berita di Uzbekistan aya negara jajahan Rusia keneh cecnya presidenna nyebarkeun salam nyebarkeun shalawat mun dek upacara Allahu Akbar Habib Umar bin Hafid dongkap disuguhan imam pananganna di lapan gitu ku presiden cecna abdi mah hayang ningali presiden urang atuh ka ulama teh kitu tah usapan cium tangan hayang itu bahagia tak presiden abdi ge nurutan bulan mulut kudu mere duit kanu budak ngaran Muhammad abdi ngan sakali-kalina gitu kunaon sakali-kalina loba teuing udah dieuna geus keula loba teuing ngaran Muhammad datang ka dieu kabeh budak ngaran Muhammad da abdi baca teh canting hungkul da latal kudu nyiapkeun nya bere 25.000 ewang harita teh tuh ku sabab tarabi ongkosna ge 30.000 dibere 25 anjeun teu ngimbang we jadi abdi punung aduh geus racun tentok lah anu tarabi model anu ti tarabi nu numpak mobil ka dieu dan nguping ca ieu mun budak ngaran Muhammad ke Cianting rek dibere duit padahal merena teh 25.000 abdi mah mere duit tara gede 25 atawa 25 kahana pe geus tara gede aya ongkos mobilna ge 30.000 model daerah Cikalong nya di Cikalong kelas anu di Wanayasa ka dieu nek di Pasian Altus bere gua 25 ari ongkos 30
jadi karunya abdi lagi oh teh entar lebih ningnya jadi lain moal merek lain merek rasa eutik karunya abdi teh cita teh sareng ngabejana tuh aya cenah budak ngaran Muhammad ke si anjing diberi duit dah 25.000 nya biosna lah biasa di dia di tukang ngomong tuh oh cenah ongkos 30 di tak jadi henteu ieu teh tak eta teh mimitina teh eta presiden China abdi ka Uzbekistan asal ti kajauhan assalamualaikum waalaikumsalam tuh cerita di batur assalamualaikum wae tuh alhamdulillah sebarkan salamnya ka tiap-tiap jalmi Islam 10 jelema we ari abdi mah da aya santri di dieu aya tamu jadi kadang-kadang abdi ti heula assalamualaikum kadang-kadang tamu ti heula assalamualaikum di 10 kali mah insyaallah tiap dinten ka tempuarung ka tatangga ngahaja maca assalamualaikum tadi dia penjelasanana masalah absus salam wal musafahah jeung sasalaman indaliko nalika papenat nu abdol mah cenah maca assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ditambahan tong assalamualaikum tong kitu make warahmatullahi wabarakatuh ari ngajawab salam wajib ari maca salam sunat tapi sayang wajib tadi kitabna saya keneh maca assalamualaikum daripada waalaikumsalam tah kitabna ieu al asbah wa nadoir al fardu afdalu minan nafli ari fardu leuwih utama tibatan sunat tapi aya sunat leuwih hebat tibatan fardu alhamdulillah wa syukurilahnya